فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا ناسية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطيعه واسجد واقترب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر أشتاتا ليروا الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعين المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ألم نجعل الأرض لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما أعبدون أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan apa yang sudah kita bacakan ini bisa menjadikan syafaat untuk kita semua. Amin Allah ya rabbal alamin. Amin. Lanjut ke acara inti, yaitu kajian Islami yang bertemakan nilai-nilai tauhid dalam surat Al-Ikhlas yang akan disampaikan oleh Kang Ahmad Syafi'i SAG. Kepadanya dipersilahkan. Saya mau lama paling setengah jam lahnya. Dari tausiah mah kan kudu panjang-panjang, ari anu panjang mah biasana anu geus ahli. Ari mah kan can paling setengah jam lah, lebih seetik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Aya anta ya teh. Aya. Ajar dong. Aya kang aya. Sugrining puji anu maha suci Allah Rabbul Izzati yang telah memberikan beribu-ribu nikmat kepada kita sebagai hambanya, baik itu nikmat iman, nikmat Islam, serta nikmat sehat walafiat ini. Sehingga atas izin Allah kita bisa berkumpul, bertatap muka ya, walaupun melalui aplikasi Google Meet ini gitu ya. Seiring dengan perkembangan zaman, banyak sekali kejadian-kejadian yang terjadi di hari ini. Seperti yang tadi terjadi, Masya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wali kota Bandung almarhum Pak Odet meninggal dunia. Kemudian yang masih melanda hari ini yaitu virus corona, kemudian letusan Gunung Semeru, dan juga masih banyak lagi kejadian-kejadian seperti banyaknya pelecehan kepada perempuan, baik itu oleh katakanlah oleh oknum-oknum dari segala bidang gitu, khususnya instansi yang ada di negara kita ini. Terkadang kejadian-kejadian eta teh nya teu ditara disangka-sangka nih. Bahasana campurnya. Sok ieu mun bahasa Sunda hungkul sok balelol, mun bahasa Indonesia hungkul sok balelol di. Namun campur kieu mah kan kemah kumaha. Jadi menyesuaikan lah kaman ayo mengkolna gitu kan. Jadi terkadang kejadian-kejadian anu terjadi teh tara disangka-sangka ke orang tanya, bahkan di luar nalar gitu kan. Tapi ya kita sebagai umat manusia yang beragama Islam, kita meyakini bahwa kejadian-kejadian tersebut merupakan atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita kader-kader Karmapak khususnya selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salamnya semoga selalu tercurah limpahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, pada sahabatnya, dan juga para pengikutnya hingga yaumil akhir. Anu kusim abdi dipihormat Ketua Umum Karmapak bangun teh mukadimah ge aya setengah jam ieu mah beak setengah jam ku mukadimah. Jadi pembahasan nama teu naon saeutik kan geuning mubalik oge anu di lembur-lembur. Lolobana mah ya nggak capruk we ngobrol ka itu ka dieu ngaler ngidul pembahasan nama saeutik pas memeh penutupan kan gitu. Urang turutan ku urang teu naon. Anu kusim abdi dipihormat Ketua Umum Karmapak Kang Andi sareng reng-rengan pengurus. Anu kusim abdi dipihormat para lanceuk sadayana anu dina danget ieu ngiring ngariung pulung sareng urang sadayana. Teu hilap oge kader-kader Karmapak anu sanesna anu kusim abdi dipika cinta, dipika deudeuh, dipika asih, dipika bangga.
sing dipaparin kalancaran intena malah dina milari ilmuna. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ngahaturkeun nuhun oge ka para warga sadayana, para pengurus anu dipimpin ku Kang Andi oge anu sanesna anu masih semangat miara ieu organisasi urang sararea lah sangkan bisa tetap eksis serta kader-kaderna oge nambi seueur upami ningal dina ieu mah seueur tur masagi lah masagi teh nya ngarujuk kana ieu kana kabinet kepengurusan ayeuna nya ya intina. Jadi mudah-mudahan kader Karnapak jadi jalma-jalma anu sagala bisa gitu merenya tur bisa ngamalkeun ilmu dina jalan kealusan. Nah gitu meureun. Nah ini cerita seetik ya. Sekitar 2 minggu yang lalu ada notif WA dari pengurus, ternyata pasti tempot teh. Isina teh kieu lah kurang lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang, kepunten ngawagel waktosna cenah kitu. Nepangkeun abdi Wahid Nur Sidik, heuh mun salah mas Wahid Nur Sidik da. Ti Karmapak cenah. Kitu bahasana mun salah lah, ieu mah meureun anu kurangna dileuwih-leuwih. Anu nya seri-serina tuh kan si Ucup tuh. Hapunten ngawagel waktosna cenah nepangkeun abdi Kursi mapak manawi akang kersa ngisi materi tentang tauhid anjir ceprang tauhid tah can disanggupan da berat memang eta ge nya jadi nyasa ieu we sadar diri gitunya akhlak sepupu teh sesuai gitu tah. Tapi ari ditolak kan maknya harga diri bos gitu kan. Ari ditarima anjir aya kumaha mun kadar-kadar Karmapak kurang di bawah sesat gitu kan geus leuweung urang hungkul sesatna kumaha mun anu ngarilu gitu kan kayak bisi kepandang orang sesat kan jeung lain sebagainya. Tapi kumahanya ukituna nya meureun inti nama naon rupi anu ku saya nanti disampaikeun didugikeun ieu mah sejak tabaruk we lah gitunya. Mudah-mudahan aya manfaatna engkenya gitu. Berbicara tentang tauhid sesuai pesanan dari pengurus khususnya. Sebelum saya menerima juga saya juga kontak dulu sama Bu Kabid Pakeak. Nah, Assalamualaikum Bu Kabid, bener abi ngisi materi tentang tauhid bener cenah. Anjir. Kumaha moal ruksak iteh cetek. Moal atuh cenah kan kitu. Jawablik orang dari kitu mah oke siap kan kitu. Soalnya naon ya orang teh kumahanya kan aya hadis geuning anu diriwayatkeun ku Imam Bukhari. Lamun misalkan hiji perkara diserahkeun ka nu lain ahlina, maka tunggu cenah kehancuranna. Nah, urang teh sieun kitu barudak. Tapi tenan naon da urang mah jalamana sableng kan berpikirna kumaha engke sabaraha teuing. Itu lamun misalkan mikir engke kumaha moal maju-maju hirup. Yang penting mah wani we heula. Nah, adapun kebenaran mah engke bakal anu menerkeun gitu kan. Lamun aya salahna mudah-mudahan ku Allah dihampura gitu. Da orang percaya di dieu loba santri, loba jalma anu leuwih luhur lah ilmuna. Pasti kege aya salah mah pasti dibenerkeun gitu. Jika membicarakan tauhid ketika ngomongin tauhid ya itu sebenarnya bukan hal asing lagi. Ketika ada nama tauhid pasti langsung muncul di benak kita itu tentang mengesahkan Tuhan gitunya. Tuhan yang mana cenah mun di kampung mah mari semoga Tuhan yang Maha Esa mengabulkan doa kita misalkannya doa teh kitu. Sok aya pertanyaan kieu Tuhan mana ieu teh cenah.
kan loba Tuhan teh gitu. Nah loba pisan di kampung orang gitunya, tapi ting tah di kampung-kampung lain kira-kira aya tuh gitu. Aya lah kira-kiranya tong gida kesul aya pasti. Kayak segala macam. Tuhan anu mana cenah menangkan tolol padahal banyak cek kasar mah tolol gitunya. Kan orang teh Islam gitunya. Ketika berkata Tuhan, maka Tuhan orang teh Allah gitunya. Lain Tuhan anu lain gitu. Lamun misalkan orang ngobrolkeun Tuhan kepada Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Kuasa, teu kudu ditanyakeun deui Tuhan anu mana da eta mah geus puguh da urang teh Islam. Kitab orang Quran, Rasul orang, Nabi orang Muhammad, ya Allah orang, Tuhan orang Allah, teu kudu ditanyakeun deui kan gitu. Ya berbicara tentang tauhid, berbicara tentang keesaan Allah, berbicara tentang Allah yang Maha Tunggal gitunya, kadang lain Allah anu satu misalkannya, karena mun satu pasti ayat 2, ayat 3, ayat terusanana gitu, karena Allah mah eueuh terusanana eueuh hiji 2 3 gitu. Kalah nyambung lah ayat dina pembahasan, kayak pembahasan mah saeutik 5 menit paling gitu. Ya lamun misalkan ngomongkeun Tuhan Allah itu tunggal, Allah itu tunggal itunya. Nah terus ayat sebagian ulama menyatakan bahwa pembagian dari tauhid itu ada tauhid rububiyah, tauhid ilahiyat, tauhid asma wa sifat gitunya. Tapi dina pembahasan ieu moal lebih jero lah ngebahas eta sesuai anu tema ditulis dina pamflet anu tadi disebutkan ku Teh Cucu. Saya nyoba menggali makna tauhid dina surah Al-Ikhlas berdasarkan pandangan-pandangan dari para ulama, khususnya ulama tafsir gitunya. Sejak ngalap berkahna lah gitu. Ya, surah Al-Ikhlas ini surah yang dalam susunan mushaf Al-Quran itu ada pada urutan ke 112, benernya 112 nah. Dan terdiri dari 4 ayat gitunya. Terus penamaan surah Al-Ikhlas, kalau misalkan menurut Wahbah Az-Zuhaili menjelaskan dalam tafsir Al-Munir bahwa surat ini mempunyai banyak nama sebenarnya. Kunaon cenah ke dinamaan Al-Ikhlas anu paling diapal ku urangna, karena Ikhlas ini berbicara tentang tauhid murni hanya kepada Allah gitu tah. Terus Wahbah Az-Zuhaili surah ini juga dinamakan surah At-Tafrid, terus surah At-Tajrid, terus surah At-Tauhid, terus surah An-Najah, terus kan ayat disebut surah Al-Wilayah karena cina orang-orang anu sok ngamalkeun ieu surah teh walinya tuh mudah-mudahan urang oge anu sok ngamalkeunna, anu sok macakeun surah Al-Ikhlas ieu jadi anu sesuai cek Wahbah Az-Zuhaili Al-Wilayah, nyata orang teh para wali Allah gitu. Amin ya rabbal alamin. Terus kan deui aya cek Fahru Razi mah nyebutkeun bahwa nama surah Al-Fatihah itu ayat 2 gitu. Terus surah Ikhlas ini banyak sekali keutamaannya. Hadis riwayat Muslim dan Tirmizi meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasulullah, kumpulah, aku akan membacakan sepertiga Al-Quran kepada kalian. Lantas berkumpullah kami, jadi para sahabat berkumpul. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam keluar Ikhlas, lantas masuk rumah lagi.
Terus para sahabatnya lantas sebagian dari sahabat itu berkata, aku melihat bahwa ini adalah kabar. Kemudian Nabi SAW keluar dan bersabda, aku telah mengatakan kepada bahwa aku akan membaca sepertiga Al-Quran. Ketahuilah, surah Al-Ikhlas itu sebut dengan sepertiga Al-Quran. Tah eta cenah hadisna disebutkan gini, sok aya loba nu ngamalkeun di urang ge di lembur macakeun surah Al-Ikhlas wae. Dina tahlil tah. Tahlil naonnya? Mun bahasa santri nama UL, usaha tahlil, jomet, loba bukan nama. Jometnya kayak josa met, UL usaha leletikan, tapi mun di santri, mun di kalangan santri mah nyebut lah pernah nyantri sekeurang lah, walaupun teu bener gitunya caritana teh pernah nyantri. Bisnis kuli baris naon teh. Oh, bisnis kuli baris ternyata bahasana aya di loba bukan namanya UL. Nah, sok aya macakeun di akhir teh. Iyalah, meme dibagi jomet geus deukeut kana dibagi keresik nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Cenah bisa bareng ngalehek. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 7 kali itu macam. Nah, al-ikhlas kepala tawasul, kadang membaca Yasin, terus maca surah-surah anu lainna, dikirna bibir mah heueuh ngucapkeun eta, tapi orang yakin komo santri khususna dina hate nama anjir iraha dibagikeun jomet teh euy. Kakit bagi ke iraha dibagikan resina 5.000 teh gini jero. Paling jomet teh geuning dina net anu warna beureum gini. Sangu sasiu mih saset bihun sacomot teruskeun deui daging beung ari pingjeng jangjangna da geus beunang ieu naon bagian genggrongna beheungna kan aduh keur mas semangat belaan FTP ditinggalkeun dah yang jomet lapar. Itulah realita anu terjadi di orang khususnya nya pilih anjurnya. Ya, tapi mudah-mudahan seluruh niat orang dibuat di Bandung, nya anu di Bandung, anu di kota lain, ketika diundang untuk menghadiri syukuran atau mendoakan apapun itu, luruskeun lah niat nanya ulah wakan nuju. Kulan di kedap. Jadi luruskeun di niatna lah nya. Ulah nepikeun ini kadat kalau kasih teh anu dina pikiran anu geus terbayang-bayang teh jomet we eta ke jos met teh geuning. Datang ka imah dipacok hayam lapur we kan gitu. Tah dina ngamalkeun ieu Al-Ikhlas aya ieu hadis riwayat Imam Bukhari dalam kitab sahihnya diriwayatkeun teh ieu ti sahabat Anas, itu Mang Anas. Tapi lain sahabat Anas, lain Anas Karmapak sih. Seorang sahabat Ansor gitunya menjadi imam masjid di Kuba, masjid Kuba. Setiap kali selesai membaca suratul Fatihah, nah beliau ini selalu membaca Qul huwallahu ahad sampai dengan selesai. Nya eta surah Al-Ikhlas teh ngaranna. Kemudian setelah membaca surah Al-Ikhlas itu beliau melanjutkan dengan surah yang lainnya gitu di setiap rakaatnya itu. Jadi membaca suratul Fatihah terus amin kan
terus membaca suratul Al-Ikhlas, nah dilanjut lagi dengan surah-surah yang lainnya. Namun misalkan orang mah kan geus Al-Fatihah teh maca hiji surat pendek atau ayat-ayat pilihan misalkan geus cukup ruku we nya gitu. Tawa misalkan hayang tereh ya, mun hayang tereh Al-Ikhlas we gitu. Kabeh rakaat gitu kan. Umum we di make Al-Ikhlas kepake yakin gitu. Tapi lamun misalkan urang mah nya ulah diturutan ke di lembur da moal kapake barudak. Komo masyarakat lembur teh atuh kan. Komo di keur tarawih misalkan. Kang Ketum Andi Taufik atau Kang Samsul menjadi imam tarawih di kampungnya masing-masing, masjid jaminya kampung masing-masing gitu nya. Imam tarawih bismillahirrahmanirrahim terus lanjut kana Al-Ikhlas kufuwan ahad maca di surah lain yakin kalabur sa imam teh makmum teh sapenting ayeuna aya penting sekarang mah raya si yakin aing. Nah lanjut tadi kisah anu tadinya kemudian sahabatnya itu bertanya, sesungguhnya engkau selalu mengawali dengan surah Al-Ikhlas dan engkau tidak merasa cukup dengannya tanpa membaca surah yang lain setelahnya. Sekarang silahkan pilih, engkau membaca surah Al-Ikhlas saja atau engkau meninggalkannya dan membaca surah yang lain. Kemudian beliau menjawab, tinggalkan surah itu. Jika kalian suka aku mengimamikan seperti itu, maka aku akan melakukannya. Jika kalian tidak suka, aku akan meninggalkan kalian. Gitu. Jadi namun misalkan sahabat-sahabat nulaina ngung di imaman cara seperti kan gitunya orang mau jadi imam gitu kan. Nah sedangkan mereka menganggap bahwa beliau itu ya orang yang paling bisa, paling pinter, paling tinggi ilmunya sehingga ya ngung lah peribahasana di imaman kuno lain teh gitunya. Nah pada saat itu datanglah Rasul mengunjungi mereka. Kemudian para sahabat-sahabat bercerita kepada Rasul. Kemudian Rasul bersabda, wahai Fulan, mengapa kamu menolak apa yang diperintahkan kawan-kawan kepada kamu? Apa yang membuatmu selalu membaca surat itu setiap rakaat? Kemudian beliau menjawab, saya menyukai surat itu. Saya menyukai surat Al-Ikhlas, saya mencintai surat Al-Ikhlas. Nah Rasul pun bersabda, hubbuka iyyaha adkhalakal jannah, kan gitu. Kecintaanmu pada surah itu akan memasukkanmu ke dalam surga, gitu kan. Batur mah saking ku cintana, saking ku suka kana surah Al-Ikhlas terus diamalkan wae, nah membawa ke surga, gitu kan. Ya banyak pelajaran dari kisah tersebutnya. Ketika kita mencintai sesuatu dengan sungguh-sungguh, maka hasilnya akan baik pula untuk kita. Nah, seperti halnya kayaknya kita punya rumah, terus kita mencintai rumah kita, gitu ya. Rumah itu pasti akan kita bersihkan. Rumah eta pasti kurang dibersihan, gitu kan. Kotorana dipicen, gitu kan. Taman-tamanna ditata, gitu kan. Kemang-kemangna dicebor, gitu, diempel, pokoknya nama imah teh diseindah lah, pokoknya dipikasih filantropi kasih sang tercedak ke imah seorang dan bener-bener sehingga pasti buah natina eta teh bakal imah eta teh bakal mereka nyamekit pibudugeun ngajauh, gitu kan, khususna kan mun kotor mah pibudugeun. Nah begitupun anu dilakukan ku barudak Karmapak di sekre kan, Ketum Andi, Kang Yusuf, misalkan Kang Samsul, jam 4 hudang siap-siap sholat subuh ya. Nges sholat subuh terus ngaji, tadarusan nges sholat subuh teh di sekre teh. Terus nges tadarusan brai berang, siap-siap pakai baju olahraga nih, pakai training, pakai sepatu, jogging ke Tritan Point. Anjir, gaya jogging olahraga yang mengaku tawa lah.
Nah, terus nges balik jogging. Langsung balik kereta ya. Si skre. Loh. Sina dilep. Surna diulung ke terus bantalna di entepkeun. Karpetna dilepan, di sapuan lagu samu injuk dan bunyi sok made sakarete. Nu getol ngal isuk di sapuan. Nama bersima Samsul pisan. Gitu. Di sapuan kabeh kamar teh. Nges kitu nges beres nyapuan kamar ka tengah imah di sapuan. Dapur di sapuan, WC dibersihan, halaman imah dibersihan gitu kan. Halaman ge sekretnya dibersihan, jukut-jukutna dipikeun, sampahna dipikeun gitu kan. Eta nu dilakukeun ku ketemuan gitu di sekretnya jeung Kang Yusuf khususna kan. Masyaallah pokona mah. Geus beres dibersihan, diempel. Parabot digerohan pokona mah. Nikah harerang dari sekretnya nyaman kitu nya Pi, bener Pi. Anu saka sekret pasti apal. Terus kitu teh. Nah, naon tina buah tina eta teh. Sekretnya jadi enakeun, jadi nyaman ke orang teh. Gitu kan? Mbah ekeuh teh Mbah. Halo Mbah. Nyaman pisan pokona saking ku nyamanannya ya. Lamun di sekret karmapak na barudak karmapak dululah ngalaman ka sekret sekali-kali mah sapoe dua poe pasti bakal ngerasa begitu bener-bener. Jadi kenapa karmapak dinamakan maka tidak akan walaupun karmapak dinamakan keluarga mahasiswa dan pelajar Cianjur Kidul itu ada kita garis bawahi nama keluarganya. Saya yakin tidak akan semua merasa bahwa karmapak adalah keluarga. Eta nyata real gitunya. Real cek orang eta. Naon anu matak ngajadikeun karmapak dipikarasa ku kader-kaderna bahwa yen karmapak teh keluarga nya eta naon anu sok intens ngiluan kegiatan, anu intens ngumpul-ngumpul misalkan di kidul, anu intens ngilu misalkan aya beres kegiatan teh kudu saminggu teu balik-balik eta naon mapai imah kader mentaan lauk ngaliwat terus kan di sekre cicing wae misalkannya. Nah, eta kader-kader karmapak anu pipilun ilu biung dina eta anu ngarasakeun bahwa karmapak itu keluarga gitunya. Nah, saya ngomong gitu gitunya. Saya dimiti kuliah nyampe kakeun semester 8 cicing di sekre karmapak. Jadi apa gitunya? Kumaha di sekre teh. Nah, tadi gua tadi andi bagi sasap cuk bagi ngepel aja. Nah, tekehan sekreng maghrib maahan kan ngaliwat terus yasinan diskusi malam-malam anu lainna ditambah oge diskusi ku main remi main kartu aya Mang Hikmat jadi nu jago ajian itu ajian main remi main cekih uno. Nah nyaman teh main mabar ML sabari ieu teh ning rebahan gitu kan. Karena nyaman itu teh di sekret teh, bersih kan, sengit. Terus kitu teh main terus main anu tadi teh main kartu terus jam 12 yeuh. Wah engke sekitu ieu urang jadi RT keneh atau urang nagog keneh misalkan nya. Terus jam 12 kuting keres lah. Iya mas tebal di sauna segitu teh nyaman jam 3 weh masih rame loba keneh anu main cekih lah pasti mineng ke alaman make helm nagog dikasih seureumeuan gitu kan. Terus jam 3 teh rame keneh salat subuh salat isya sakedeum deui nyaman berwe kaburu trong adan subuh. Wah kaliwat we keun dina hate teh engke we kodoan dan gitu. Ari mahasiswa mah simpel sebenarnya namanya. Jadi agama itu ku mahasiswa mah dibikin semudah mungkin
salat kaliwat kayak ya misalkan kodoan keur ulinan jauh jamaah we tawa kosor misalkan simpel sebenarnya mah karena mahasiswa mah loba dalil merenya loba maca buku ting bener ting itu sabar ting eta mah inti nama da keur jeung maneh-maneh sorangan lah terus nah biasanya mulai bahan dan sholat subuh kudang pas asal memang eta tadi sekre bangin ku zaman merodak gitu buah tina dibersihan wae sekretanya gitu tapi itulah eta mah internasionalnya seetik gitu heureuna eta mah sebenarnya mah da barudak karmapak khususna anu di sekre terus anu di mana-mana ayana rajin ibadah pasti bebersihna di imam masing-masing rajin terus loba santri oge di dieu kan gartol maca bukuna silaturahmi na oge gartol gitu kan nya silaturahmi gartol terus kegiatannya kan sok kental gitu jadi anu kurang diperhatikan kegiatan-kegiatan pengurusnya sebenarnya mah kental tina kegiatan agama ya baheula lama orang menentang pisan aya odos kan orang nu paling menentang teh karena ribet gitunya ngaji kudu laporan kana grup akhir ya Allah Rabbi hampura ya kenlah ibadah mah bagian urusan pribadi gitu kan tapi hikmahna etanya bahwa nya karmapak selalu ngingetan bahwa orang teh kadang-kadang kudu loba ibadah gitu kan tapi cek bae jama odol ayeuna dileungitkeun jeung odos teh odos nah matakan karmapak mah setiap kegiatan teh nya tan pernah aya kawiwirangan lah modal pasti aya dana teh kan setiap kegiatan aya we la haula misalkan walaupun mun saya mah baheula dina RAB sekian tapi ditentukan hitungan teh sekian misalkan keun aya Allah menentukan urang mah ikhtiar we heula kitu tah baru dakar ngapang mah urang ikhtiarkeun anu nentukeun mah Allah gitu kan nah anu tadi kurang diucapkeun ti awal teh sebenarnya mah eta teh mengandung makna-makna tauhid gitu kan mun anu bener-bener merhatikeun mah cek orang teuing cek maraneh mah sabaraha teuing pokona mah nu penting mah cek orang bener maka cek maraneh arek bener arek deui sabaraha teuing urang mah teu paduli karena anu taresep ka urang sok anajan urang bener kan moal bisa dipaksakeun moal bisa paksakeun kudu toh anu resep ka urang anu nyaah ka urang sok sanajan urang salah misalkan pasti dibenerkeun gitu kan gitu maka kegiatan-kegiatan karmapak beuki eksis lah beuki gede gitunya sok sanajan teu menta ka pemerintahan tapi kan dana lancar gitu sok sanajan isukan kegiatan ena penting can aya edan jadi ketum teh hamin hiji mayar sekre beberapa jam can menang duit anu mayar 5 aduh keluarga teh bebangan di kan jadi saling bahu membahu gitu kan nah esensinya naon kieu barudak lamun misalkan maraneh araranjeun can bisa meresan imah sorangan can bisa meresan kosan sorangan can bisa ya meresan diri pribadi maka ulah waka ngomongkeun kumaha carana meresan Cianjur Kidul ngomongkeun meresan Jawa Barat ngomongkeun lebih luasnya lagi meresan Indonesia karena eta terlalu luas teuing gitu kosan teu bisa gitu kosan babalatak keneh teu bisa gitu kan geus ngomongkeun kumaha meresan Cianjur Kidul anu leuwih luas aduh sok introspeksi diri heula kumaha carana urang bisa ngamulai tina hal anu leuleutikkan heula kan gitu bahasana mun misalkan diri pribadi geus beres anggaplah cek diri sorangan beres nah misalkannya ari cek batuna teu naon kumaha engke kosan cek diri pribadi teh geus bersih sekre cek diri pribadi teh geus bersih geus leungit imah oge kitu misalkan maka sok mulai lebih melebar gitu kita mulai dari hal terkecil kemudian ke hal-hal yang lebih besar lagi gitu kan jadi kudu sistematis nah
ulah nyampaikakeun aya fase-fase dina pembelajaran teh anu kaliwat bisi gelo sia. Yakin. Kan cenah ulah waka diajar tarekat, ulah waka diajar tasawuf bisi naon? Bisi sesat, bisi gelo cenah kan kitu. Naon cenah naon dikir teh nu tarekat mah tarik jeung huluna teh jeung awak teh igel-igelan cenah kan. Padahal manehna teh nyahoan ilmu na da barodak geus nyahoan nikmatna zikir mah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah teh anjir awak beuheung ka perangkelan awak nika ugal-igel teh eta teh jadi spontan eta teh sebenarnya nama saking ku nikmatna zikir eta batur mah kitu gitunya mudah-mudahan orang oge bisa gitu kan. Nah, kita lanjut lagi. Peristiwa turunnya surah Al-Ikhlas ini diriwayatkan oleh Ubay bin Ka'ab. Pada saat itu orang-orang musyrikin bertanya kepada Nabi SAW, ya Muhammad, sebutkan kepada kami tentang Robmu, gitunya. Nah, pada saat itu Allah menurunkan ayatnya melalui malaikat Jibril Al-Ikhlas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, teman alhamdulillah. Ente nama kul huwallahu ta'ala Al-Ikhlas teh gitu. Meh teu parunuh maraneh euy. Soalnya kan ieu mah lain diskusi dat jadi tausiah ceramah cenah. Jadi orang teh kudu lempeng. Teu bisa mengkol-mengkolkeun geuning kudu lempeng we. Lamun tapi kaseureun kan pasti Google Meet asup, kamera di pareuman, mic di pareuman, manehna nama init. Itu nyabeun pikaseureun we keun materi nama ku. Oke. Lah surah ini kul huwallahu ahadunillahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dina ayat nu kahiji kul huwallahu ahad. Katakanlah Muhammad dialah Allah yang Maha Esa gitu. Wahai Rasul, katakanlah kepada orang yang memintamu menyifati Tuhanmu bahwa Allah itu Maha Esa dalam zat dan sifatnya serta tidak ada sekutu dan tidak ada tandingan baginya. Nah, ini merupakan penyifatan keesaan gitu kan. Nah, kata kul di sini, kul katakanlah gitu kan, membuktikan ini kul ini harus disampaikan oleh Nabi Muhammad kepada yang bertanya itu, menyampaikan bahwa Tuhan anu wajib disembah itu nyaeta Allah Subhanahu wa taala anu Maha Esa. Jadi menyampaikan segala sesuatu yang diterima ayat-ayatnya disampaikan melalui malaikat Jibril kepada Muhammad gitu kan, kepada Muhammad, terus Muhammad menyampaikan lagi kepada pengikut-pengikutnya. Pada masa itu mungkin bukan pengikutnya juga ya, karena ini juga pertanyaan dari orang-orang musyrikin. Nah, ini membuktikan gitu kan, Allah mendeklarasikan bahwa Tuhan itu bahwa katakanlah Muhammad dialah Allah yang Maha Esa gitu kan. Kemudian orang itu hati-hati ya ini bikin kieu mah cin kacaletot. Kemudian seorang pakar tafsir tasawuf Abu As-Suud menafsirkan kata huwa ini menunjukkan kepada Allah. Kul huwa, katakanlah huwa Allah gitu kan.
gitu. Allah itu dialah yang memang ada, nyata adanya gitu kan. Terus kemudian Allah, kata Allah, kul huwallah. Jadi Allah ini nama bagi sesuatu yang mutlak, yang kita yakini bahwa ya beliau bahwa itu adalah Tuhan kita gitu, yang kita percayai, yang berhak kita sembah, pencipta, pemelihara, pengatur seluruh jagat raya. Tuh, dialah Tuhan yang Maha Esa, dia yang disembah dan diikuti segala perintahnya gitu kan. Kemudian kata ahad. Nah, kata ahad ini fungsinya jadi penyipatan sifat terdiri sifat Allah gitunya. Tunggal tea tadi disebut tea gitu. Nah, kieu. Jadi muncul Ibnu Athaillah As-Sakandari mahnya dina kitab Al-Hikamna menyebutkan dina pasal sabaranya poho deui. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. 14 cenah. Al-kaunu kulluhu dzulmatun wa innama anarahu zuhurul haqi fihi faman ra'al al-kauna wa lam yashhadhu fihi aw indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad awazahu wujudul anwari wa hujibat anhu syu'usul ma'arifi bisuhubil asari gitu. Cek Ibnu Athaillah teh naon cenah eta teh, semesta itu seluruhnya gulita. Jadi semesta teh gulita cenah. Ia hanya akan diterangi oleh wujud Allah. Siapa yang melihat semesta namun tidak melihatnya di sana atau tidak melihatnya jadi semesta itu gulita tapi akan terang oleh wujud-wujud Allah gitu kan jenama. Ngaranna teh jadi jalma-jalma anu ngarasa anu bisa nempo eta anu bisa ngarasakeun hal-hal saperti kan kitu nya eta disebutna teh cek Ibnu Athaillah As-Sakandari mah ahli syuhud ahli syuhud gitu. Nah, kieu tadi dia Ibnu Athaillah As-Sakandari menyinggung tentang bermacam-macam tingkatan ahli syuhud teh dalam memandang Allah. Di antara merekanya ada yang menyaksikan Sang Pencipta terlebih dahulu sebelum menyaksikan penciptanya. Jika dipandangnya jauh pada suatu benda, ia akan menyaksikan keberadaan yang maha benar dan bahwa hanya dia yang menggerakkan dan mendiamkannya gitu. Nah, kalau kata guru saya almarhum Zezen Bajul Asyab pas menerangkan kitab Al-Hikam ini, sekarang beliau udah almarhum. Jadi analoginya seperti ini. Kita untuk meyakini keberadaan Tuhan itu seperti ini. Nah, ari baheula kan turunna ayat kita yang menjelaskan kepada kaum musyrikin bahwa ieu Allah anu Maha Esa teh. Nah, kumaha carana orang bisa nerapkeun di zaman ayeuna? Gitu kan. Kumaha cenah analogina kieu? Bil barkanya ku ajejen bertanya kepada ikan, wahai ikan, air ada di mana? Cenah gitu. Kemudian si ikan menjawab, cek ikan teh kieu, air ada di sebelah kananku. Terus di mana? Air ada di sebelah kiriku. Terus di mana? Air ada di depan dan di belakangku. Terus di mana lagi ikan? Air ada di atas dan di bawahku. Terus di mana lagi? Air ada di dalamku, di dalam tubuhku. Jadi kesimpulan naon cenah eta teh? Ya, ikan menjawab,
aku tidak bisa lepas dari air, gitu kan. Jadi air itu ada di mana-mana. Nah, kumaha cenah kieu? Urang nerapkeun ieu nya dina ayat kahiji ieu. Siti Soledat orang ngomong. Ketika kita melihat setiap benda, misalkan tembok, nah di tukangan teh pia aya tembok, tukangan Yusuf jeung Samsul aya tembok, tukangan rencangan-rencangan anu sanesna pasti aya tembok, aya bilik atau aya naon wae. Si tembok eta teh dijieunna teh tina naon? Dijieunna teh tina keusik, tina semen misalkannya. Semen jeung keusik tina naon dijieunna? Tina taneuh. Anu nyiptakeun taneuh teh saha? Allah. Gitu. Terus deui laptop misalkan eta HP dijieunna tina naon? Tina naonnya? Tina pokoknya mah tina alat tersebut misalkannya. Tina besi, misal tina besi. Besi tina naon dijieunna? Tina taneuh anu nyiptakeunna saha? Allah. Gitu. Terus deui eta tatangkalan aya anak tatangkalan. Nu nyiptakeun tatangkalan teh saha? Allah gitu. Urang aya di dunia itu nu nyiptakeun saha? Allah. Gitunya. Ketika jadi kieu bahasana, fisik kita kontak dengan makhluk, tapi hati kita itu tembus kepada Allah. Nah, gitu. Tapi ulah ngayakinkeun kieu. Oh, tete Allah geuning. Ulah kitu eta musyrik sateureunak. Tapi kita meyakini adanya segala sesuatu di alam dunia ini, kita percaya bahwa itu adalah ciptaan Allah gitu. Jadi hati teh langsung misalkannya nembus ke Allah, ya Allah, gitu. Nah, gitu merenya. Paham tuh? Coba paham jawab, Kang Fuad paham? Jadi setiap kita melihat sesuatu apapun itu bentuknya, kalau kata mata laki-laki misalkan wanita cantik dan tidak cantik, kita yakini itu adalah ciptaan Tuhan, ciptaan Allah gitunya. Bentuk kecintaan gitunya. Nah, terus di dia Allah menyatakan bahwa di surah Toha ayat 14, Inni anallah, sungguh aku ini Allah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Ilaha illa, kan? Maka sembahlah aku, gitu kan, dan laksanakan sholat, gitu. Nah, misalnya ketika Kang naonnya, Kang Puan dari mana? Ketika Kang Yusuf gitu mencintai seorang wanita, Ucup bogoh ke awewe, terus Ucup ngomong bahwa, hei Pulan, sejak kita ketemu dari dulu sampai sekarang, sungguh aku mencintaimu lewat WA misalkan, atau panggil langsung. Sungguh aku mencintai kamu dari dulu itu, bahkan hari ini cintaku semakin besar. Gitunya. Lain tersebut soalnya orang bingung nggak bisa seri orang. Nah, cekang Puan teh misalkan gitu. Hei Pulan, sungguh aku mencintai kamu dari dulu sampai sekarang, bahwa sekarang cintaku begitu menggebu-gebu, begitu gede misalkannya. Gitu cekang Puan teh. Lantas apakah si wanita itu misalkan ayah lalaki ngomong gitu ke Pia, misalkan Pia, lantas apa Pia teh kudu langsung percaya? Henteu, ulah percaya langsung. Kudu kumaha cenah? Mun lalaki yang dipercaya, yang diterima cinta anakku eta awewe, maka kudu dibuktikan gitu. Pia oge misalkan rek narima teh nya kudu si lalaki eta teh kudu bisa ngambuktikan gitu Mang Cahyadi. Gitu teh Hilmi. Gitu. Nah, ketika kita menyatakan, meyakini bahwa Allah itu Tuhan kita, bahwa kita beriman kepada Allah, nah kita juga bisa membuktikan dia mah yakin Allah teh Tuhan orang, cenah salat tara, pegawaian jinah misalkan pegawaian mabok, yakin Tuhan teh
Orang teh asli ditanya hayang ka surga hayang ka neraka, ya hayang ka surga atuh. Saha nabi maneh? Nabi Muhammad. Naon kita maneh? Allah. Ka mana kiblat maneh? Ka non ka Ka'bah. Saha Tuhan maneh? Ya Allah teh gitu. Ngajawabna heueuh gitu. Tapi aris ibadah nu lainna salat ibadah lobanya bentukna. Maka nya merencek Allah teh pas butuhna we kakare ka Allah ya Allah gitu kan. Cek Allah teh ari sia saha kan gitu. Nah, kitu barudak. Nah, cek Allah oge dina surah Toha ayat 14 ieu wa aqimus sholata lidzikri. Nah, maka buktikeun ku anjeun misalkan ku ibadah nya sebagai pembuktian bahwa orang teh mengimani Allah itu sebagai Tuhan kita. Pembuktiannya yaitu beribadah, cenah orang teh kudu ibadah barudak salah sahijina teh eta gitu. Maka ya anu can getol ibadahna khususnya orang pribadinya. Jadi ngomong kieu teh lain mamatahan, ieu mah dalam rangka non bahasa teh introspeksi diri lah nges jadi mahasiswa di bahasa-bahasa gitu teh. Ya non ngomean sorangan lah ieu mah nya mamatahan sorangan. SAG Gitu. Jadi cenah orang non yang Tuhan orangnya orang kudu getol ibadah gitu, kudu ibadah salah sahijina ngajalankeun parentahna nah gitu, ngajauhan anu dilaranganna gitu, ngalaksanakeun parentahna teu ngalaksanakeun anu dilarangna. Tah eta bukti bahwa urang teh meyakini Tuhan urang teh Allah. Qul huwallahu ahad. Nah, halah cek Buya Hamkagi dina kitab Al-Ajharna ya dina ayat itu pengakuan atas kesatuan dan keesaan Allah gitu. Sarjana alam gaib. Gitu. Jadi kepercayaan itulah gitunya anu di cek Buya Hamka teh anu dinamakeun tauhid teh gitunya. Menyusun pikiran yang suci, tulus, ikhlas, meyakini bahwa Allah itu, bahwa Tuhan itu tidak lebih dari satu gitunya, tunggal Allah itu. Gitu. Itu Buya Hamka ya dalam tafsir Al-Ajhar. Gitu. Lamun misalkan Kang Fuad hayang diterima gitu, cinta Kang Fuad atau Kang Cahyadi, cinta Kang Cahyadi jeung Kang Fuad hayang diterima ku awewe, maka kudu dibuktikan. Kumaha cenah buktikeun kumaha we teu bisa maneh. Misalkan naonnya mere duit misalkan, ngajak ulin misalkan, jadi Grab pribadi misalkan. Tuh. Maka lamun misalkan can ngabuktikeun mah ulah diharap eta we bari maneh. Gitu teh Elisa lamun misalkan aya lalaki nu ngobrol nu menyatakan bahwa aku cinta pada teh Elisa tapi teu dibuktikeun kan ukun ngomong hungkul kitu teh Elisa awal-awal ka ditarima. Itu teh pia. Teh Elisa terus ada ya tentunya. Abitum. Siap. Bener gitu Kang Ketum. Kumaha mudah-mudahan jelas lahnya dari mulai kita harus meyakini bahwa Tuhan itu Allah Subhanahu wa taala jeung omat ulah ngabayang-bayang Tuhan anjir Allah teh kos kumaha nya bentukna kumaha cicingna di mata eta pesan inti tina ayat itu urang teh cukup kudu yakin ke Allah bahwa Allah teh Tuhan urang jeung kudu dibuktikan ya kudu ngajalankeun parentahna jauhan laranganna gitu kan kayak teh Elisa teh mun teu salaman nu ngahudangkeun subuh pas bener teh Elisa terus cobanya subuh jam 6:30 ya
Kerti ngam kan itu unggul mah. Eta mah ditungguan anjir setengah jam mah. Kabeh. Hei, Kang Ridwan, Kang Dindin, guru tanggung jawab Bang Rudi. Ieu sidang setengah genep anjir. Gitu kan, untung ngesolat lah, ngesolat sudut dari tanah teh. Tapi tenanawan terus asing progres di Karma Pakna lah, wanter lah, salut lah, gitunya. Namun tergugah ke nomor orang teh udah jam 12 gitu. Ketinggalan dahar, ketinggalan kopi, hari di setidaknya lah. Isuk keneh kan hari jadi hari mahasiswa mah subuh udang isuk teh lain jam pas ada subuhnya sebut istilah subuh isuk udang jam genep isuk udang jam 7 isuk jam 10 isuk asar ge isuk asa isuk asa poe keneh geuning di kamar teh anjir poe keneh euy lumpo jam geus asar ternyata geus caam di luar teh gitu. Nah jadi omat ulah dibayang-bayangkeun Allah teh siga kumaha Allah teh cingan kumaha gitu. Terus lanjut ke perasaan teh janji teh setengah jam we asa geus leuwih geus aya sak jam sia anjir Lebih kan? Oi, anu ngingetan waktu kumaha tim acara teh timeline itu. Tengah naon tum sok ngami we. Timeline kuduna dan kita ta. Waktu 5 menit deui kan orang teh atoh teu loba ngomong. Tuh. Lanjut cenah kana ayat kedua Allahus Somad. Allah tempat meminta segala sesuatu. Jadi ya cek Ibnu Abbas mah kieu kata as-somad dirinya teh dialah yang dituju oleh seluruh dalam memenuhi kebutuhan dan permintaan gitunya. Terus cek Quraish Shihab naon cek Quraish Shihab kata as-somad dirinya itu atau misalkan ya as-somad itu yang menjadi tumpuan dan harapan kita sebagai hamba as-somad gitu. Nah, lamun misalkan barudak karamampak mararaneh boga kahayang gitu. Ulah waka kajalema maka naon cenah anu kudu dilakukeun tina ayat ieu teh implementasina kana kehidupan orang sehari-hari teh. Kayak orang siga pendakwah mududan euy. Allah tempat meminta segala sesuatu teh cenah kumaha. Jadi kieu. Jadi nah, ikhtiar dan berdoa teh di dieu barudak. Anu tadi teh bisa urusan kagak di sup bogoh ka awewe teh ulah ngan saukur ucapan misalkan tapi kudu dibarengi ku doa tapi da ucapan eta gebentuk tina ikhtiar jeung doanya kudu dibarengan ka nu lainna misalkan ikhtiar anu lainna misalkan cuman eta teh tong terlalu berharap ya jadi barengan ku doa ya Allah misalkan tiupnya man gitu kan ya Allah abdi teh hoyong kasih teteh itu misalkan coba kabulkan ya Allah kan gitu. Ya Allah dagangan abdi teh yang laku misalkan. Ya Allah lakukan dagangan abdi ya Allah kitu mah doa nu mangke dagang di dinya. Muka siap tuh. Ti doa nanya ti sadayana. Tong teh bahas teh dina ieu teh ning hujan bisakah engkau turunkan uang sekarung misalkan beledug kan teu kitu oge konsepna euy intina mah nya dina ieu lamun misalkan marara urang sararea boga kabutuhan nya menta ke Allah tapi da Allah ge moal nurunkeun langsung menta duit kejlig misalkan ti para duit teh sakarung menta motor menta mobil kejlig langsung menta jodoh misalkan menta awewe
tawa awe mental laki ngejeglig langsung hareupeun anjir lain bersyukur pasieun komo keur dinu poek langsung aya mah. Nah pasti melalui wasilah gitunya. Wasilahna teh naon? Ya melalui jelema kan gitu anu teu disangka-sangka teh ning. Tadi teh aman mun dagang teh melalui jelema loba nu meuli meureun kitu. Eta pitulung Allah teh. Tuh. Siap tum. Nah, terkadang kan lamun misalkan urang loba ngadoa, loba ikhtiar dina jalan kaalusan, loba ngalaksanakeun hirup dina kaalusan, nya loba hal-hal anu di luar nalar lah nu dibere ku Allah teh. Teu disangka-sangka geuning. Jol misalkan anu mere duit, jol loba pesenan orderan misalkan nya Teh Hilmi dina Wirus teh. Jol misalkan jol Kang Yusuf loba aya nu nawaran survei politik misalkan gitu kan. Singger jol we gitu kan. Eta teh meureun ulah Kang Yusuf anjir. Min haisulayah tasib, masya Allah bener eta. Itunya bahasa teh mun keur kieu sapoho deui euy. Jadi bahasa anu urang lain supaya gantang ka harti lah nya gitunya. Yang penting ieu meureun merujukna kana Quran teh ya gitu. Kitu. Lamun misalkan Kang Andi tawa misalkan jeung lainna hayang terus kuliah berharap tingkat dosen, komo awewe berharap tingkat dosen nu aya di Cabuli zaman ayeuna mah barudak. Loba kasusna kan. Ya, jeung dosen mah sepenting nawe lah. Namun misalkan geus teu mampu akalan da berdak organisasi atuh. Kan sah meureun ieu mah kieu nya, ieu mah cek badir namanya. Urang teu mampu jalan normal, jalan bener gitu. Ya, wayahna kudu dilakukan. Kumaha we carana supaya lulus misalkan dina kuliah mah. Tapi wah diturutan oge gitu mah. Gitu. Maka kumaha cenah mun hayang nilai alus nya ikhtiar kan kumaha meureun nya belajar sing getol, maca buku sing getol, asup kuliah sing getol, nugas sing bener kitu mangnuman ulah mohopohokeun kana kuliah. Nyabarengan ku doa kitu. Ulah hayang alus, nilai hayang alus, ari ikhtiar tara, kuliah tara, ngerjakeun tugas tara, mun ngerjakeun tugas ge isukan jam 8 dikumpulkeun misalkan, ngerjakeun tugas nanti geus salat subuh. Gitu. Polobana mah siswa mah gitu. Misalkan cek dosen teh, anak-anak minggu sekarang nggak bisa masuk, mohon maaf Bapak ada keperluan lain. Ada tugas dari Bapak bikin makalah, kumpulkan minggu depan misalkan. 5 poe deui engke we dari lakene. 3 poe deui engke we dari lakene misalkannya. 10 poe deui nyir geus mulai was-was. Pek teh keburu aya tugas organisasi, keburu aya rapat misalkannya. Kakarek kerjakeun teh ti penting. Isukuru dikumpulkan penting karek ngerjakeun tah kitu barudak organisasi mah pinter-pinter na barudak organisasi kitu anu ngabedakeun jeung anu teu berorganisasi kudu pinter ngabagi waktunya intina mah kitu nya. Jadi dina ayat ieu nya urang lamun misalkan butuh bantuan mun aya naon teh coba ka Allah. Ba permasalahan anu geus bingung kudu kumaha misalkan urang teh geus bingung ya boga masalah kitu aya di dina IG itu ketika kita mendapatkan masalah, ketika kita tidak tahu jalan untuk menyelesaikan masalah, maka pergilah kita jalan-jalan kan gitu aya dina ieu dina TikTok, dina Reels gitu kan. Tapi tidak gitu oge, namun aya masalah da berdak organisasi gitunya, mahasiswa coba hadapi masalah teh beresan. Kata bentuk ikhtiarna nya dibarengan ku doa, ya Allah bantuan abdi meresan masalah segera beres misalkan ngitaukeun ibadah, ngitaukeun zikir gitu. Terus dari ayat anu selanjutna lam yalid dina ayat nu katilu geus urang terehkeun. Urang terehkeun nama. Lam yalid walam yulad gitu kan. Walam yakullahu kufuwan ahad. Allah tidak beranak dan tidak pula diperanakan. Kemudian ayat terakhirna dan tidak ada sesuatu yang setara dengannya. Nah, jadi
ayat nukatilu iya membantah orang-orang tentang Tuhan yang mengatakan bahwa Tuhan itu anak, Tuhan itu diperanakan misalkannya, karena Allah itu tidak diperanakan layaknya kata pemahaman orang-orang sebelah, kaum sebelah bahwa Tuhan itu beranak gitu layaknya Maryam, dan juga Tuhan itu diperanakan layaknya Isa gitu. Tapi Allah mah kan tunggal, Allah mah teu boga anak, Allah mah lain anak anu dilahirkeun gitu nya. Jadi ya gitu, Allah mah tunggal gitu nya. Allah teu boga anak, teu dilahirkeun oge gitu nya. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Jeung eueuh anu setara jeung Allah gitu. Namun cek naonnya Wahbah Az-Zuhaili mah jelaskeun dina tafsir Al-Munirna, tidak ada anak yang dilahirkan darinya gitu, dan Allah itu tidak lahir dari apapun gitunya, dan tidak sejenis dengan apapun gitunya. Jadi kita jangan Allah menyamakan Allah dengan yang lain misalkan, terus lagi mengira bahwa, karena ayat ini juga sebagai bantahan pada masa itu ada orang-orang Yahudi menyatakan bahwa Uzair itu adalah putra Allah. Terus kaum Nasrani mengatakan bahwa Al-Masih itu putra Allah. Terus ada lagi yang mengatakan bahwa malaikat itu putranya Allah. Nah, dia dibantah dina surah At-Taubah. Dina surah At-Taubah ayat 30 yang 31. Wa qalatil yahudu gitu. Al-ayah artinya kieu. Dan orang-orang Yahudi berkata Uzair itu putra Allah, dan orang-orang Nasrani berkata Al-Masih putra Allah. Itulah ucapan yang keluar dari mulut mereka bahwa Allah itu melaknat ya. Jadi kepada mereka yang berpaling dari Allah gitunya. Kemudian ayat selanjutnya ayat 31, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillahi wal masih ibna Maryam wa ma amiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yusyrikun. Mereka menjadikan orang-orang alim Yahudi dan rob-robnya sebagai Tuhan selain Allah, dan juga Al-Masih putra Maryam, padahal mereka hanya disuruh menyembah Allah gitu. Tuhan yang Maha Esa, tidak ada Tuhan selain Allah, Maha Suci Allah dari apa yang mereka persekutukan gitu. Jadi intinya kita jangan pernah punya rasa, punya pikiran bahwa Allah itu beranak. Allah teh kira-kira irahanya ayana misalkannya. Allah teh jima. Kumahanya bentuk Allah teh ulah nepikakeun kitu, cukup yakini we gitu nya. Jadi intinya, nah karena tadi dipercepat, jadi kita masuk di kana intina ya. Surah Al-Fatihah ini, Al-Ikhlas ini, di Al-Fatihah wae pahili wae menegaskan keesaan Allah dan sifatnya yang ahad, yang tunggal katanya. Tidak ada sesuatu selain Allah dan tidak ada sesuatu yang sama dengan Allah gitu. Dan juga tidak ada yang sebanding dengan Allah gitu. Tidak ada yang setara gitu dengan Allah, baik hakikat, wujud maupun sifatnya gitu. Ya, semua makhluk khususnya kita manusia bergantung pada Allah, membutuhkan Allah, dan satu-satunya yang kita tuju itu tempat minta
pertolongan itu hanya kepada Allah gitunya. Dan terus Allah itu tidak beranak dan juga tidak diperanakan dan juga tebogan istri gitu inti namanya barudak. Dari mulai meren orang teh tadi awal kudu yakin ke Allah Tuhan orangnya kudu dibuktikan. Terus ulah pernah ngebayang-bayang tuh Allah teh sapertikeun kumaha. Terus mun misalkan boga kebutuhan atau minta tolong coba kelakeun yang ngadoa ke Allah berharap misalkan ke Allah nya ikhtiar mah kan kayak kumaha wae. Terus Allah mere tulung lagi misalkan melalui jelema atau melalui naon gitunya. Itu inti nama. Nah, kata biar teh kesimpulannya tadi anu ditepikeun teh nya. Nah, terus beresnya ngespek itu demikian yang dapat saya sampaikan. Semoga apa yang tadi saya sampaikan bermanfaat khususnya buat saya, buat teman-teman juga. Apa yang tadi saya sampaikan yang bener meureun sing manfaat, mun misalkan aya salahna sing dipanghampura ku Allah, sing dihampura ku Allah jeung inti nama anu menerkeun deui lah gitu. Ini mah budak karmapak sing berkah sadarea. Berkah ilmuna, berkah umurna, berkah segala rupana itu namanya. Gitu. Demikian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun ya. Sing semangat. Informasi ya. Ada kalau kiamat kan. Tadi mau lempeng 6 bisi hari Minggu kan hayu orang ngabreng abi mangkat dia menjadi malam Minggu itu yang nusanesna itu apa ya Minggu di Sindang Barang orang deket pom bensin Sindang Barang Di mana? gitu. Tempat nato di mana? Nya kita tetap Gimana? Yang tetap terima kasih kepada Kak ini atas ilmu yang telah disampaikan kepada kita semua. Mudah-mudahan apa yang harus disampaikan menjadi amal jariah untuk kita semua. Sebelum ditutup, kita dokumentasi terlebih dahulu. Silakan teman-teman yang memungkinkan untuk on cam terlebih dahulu. Hayo. Gaya Yang Cep, Ara, Ama, Ayu, Wiwit, Ayo. Aang teh ya. Satu, dua, tiga. Dokumentasinya. Dewan mah tindak. Jabon. Pakiak jannah. Semangat ya cucu. dipayun ya Allah tahu. Alhamdulillah kita berikan acara ini dengan membaca Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dulu dong satu. Alhamdulillah. Oh itu yang Macam. Atas segala kekurangan dan kesalahan. Tegasnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hatur nuhun Warahmatullahi wabarakatuh. Sami-sami. Ang menitegaskan itu. Aya